maosnya di Jangraga teh di dataran uninga saha ieu jenenganna saha mangga beuh anu ieuan bade nu tumaras panonton ayeuna uang jelaskeun ku si abdi kawitna silsilah Jangraga nyaeta hiji carita sejarah anu di kawitanana tina masa kerajaan Galuh Sanjaya. Pas aya keramat Jangraga nu diayang Raden Sanjaya ngajabat di Keraton Galuh Kawali. Sauwihna teh dinya di Keraton Sanjaya Galuh Kawali muncul hiji kasatria nyata nu satria kiningit lah istilahna jawara nu sakti nyata incu putuna ti Eyang Sang Hyang Maharaja Sakti anu jenenganana Eyang Raden Sutajaya. Eyang Raden Sutajaya henteu linggih di Kawali ngababad lalakonna anjeunna ka daerah Banten di Baduy, lamina di Baduy. Sawih mantangga ke Baduy anjeunna ngalakon di ka Jawa, di Jawa ngalakon di Kawali, di Kawali anjeunna istilahna hiji satria teu nenggongkeun kasatriaanana, mung anjeunna ngalalana ayeuna di tempat-tempat nu sunyi semeden ieu mah seringna pahobina kan semedi eta mah. Didinya ka sumpingna Raden Syarif Hidayatullah di Mekah bade ngalajengkeun Kesultanan ka Cirebon nanti Ayang Cakrabuana dipiwarang ku Eyang Prabu Siliwangi supados dibantos ku Eyang Raden Sutajaya ti Galuh Kawali. Saatosna kenging patwa petunjuk ti Prabu Siliwangi kedah nyandak Eyang Sutajaya, Eyang Syarif Hidayatullah, Eyang Syarif henteu langsung anjeunna nyobian heula ngababadah istilahna ngabangun Kesultanan ka Cirebonan. Di saat anjeunna entos merasa kecapean karena penyebaran agama Islam satata Pulau Jawa anu luas, nya anjeunna berganti tahta nyata nyandak diteraskeun ku Syekh Fatahillah II. Syekh Fatahillah II henteu mempan di ieu deui di pasihan wejangan ku Prabu Siliwangi sareng Eyang Syekh Nurjati sangkan tiasa nyandak orang Galuh Kawali nyaeta Eyang Raden Sutajaya supados ngabantu ka Kesultanan Cirebon. Nah, alhamdulillah jadinya di Prabu Siliwangi ngutus nyaeta nu janten Senopatina anu dijantenkeun Demang di Galuh nyaeta anu dilinggihkan ayeuna Eyang Ki Jagabaya. Saatosna Eyang Raden Sutajaya ngiring ka Kesultanan Cirebon sareng Eyang Ki Jagabaya sakantenan anjeunna teras meneruskan perjuangan Kesultanan ka Cirebonan. Diutus ku salapan 9 wali nyata kanggo nuntaskeun perjuangan sejarah Islam sa Pulau Jawa kumargi teu acan aya teu acan rata. Anjeunna nyata diemban tugas kanggo sumping ka daerah Jawa nyata ka Majapahit sareng Mataram, Demak Bintiri, terus Sukapura. Alhamdulillah satos ieu lebet Eyang Raden Sutajaya sareng Eyang Ki Jagabaya ka Kesultanan Cirebon malah anu disebatna kasatria Jawa ilmu hitam ti daerah Jawa nyata Setan Kober. Alhamdulillah tiasa dikalahkeun ditundukkeun ku Eyang Raden Sutajaya. Saatos nawih nundukeun ti kerajaan Majapahit anjeunna nyandak pusaka Setan Kober malah mah sareng tundukanana anu disebat Eyang Mandor, Eyang Lorod, Eyang Lamang, Mas Kumambang, Kunjung Ciliku Dapuana disilemkeun di ieu patempatan eta mah makhluk anu tiasa Manjala Putra tiasa dicandak ka Kesultanan Cirebon karena di Kangjeng Syarif Hidayatullah teu ngawidian nya anu dicandak pusakana wungkul Setan Kober nya ditukar anjeunna kenging hadiah ti Kangjeng Syarif Hidayatullah nyata bedug anu disimpen di Masjid Agung sareng di pasihan hadiahnya eta sanes bedug bungkul sareng tanahna kanggo ngadamel pasantren dugi ka daerah Indramayu. Alhamdulillah wih didinya panginten Eyang Raden Sutajaya wih deui ka kana lalakon semulana da anjeunna mah gemarna istilahna bertapa ngalalana. Jadi di pasih jabatan di Kesultanan Cirebon ge wih nandukeun raja anu sakti Raja Ilmu Hitam Setan Kober anjeunna teu menerima anjeunna langsung ngalalana deui wih di patempatan. Tati ieu patempatan anjeunna ngabanama padepokan ka daerah Pandawangan
ke daerah Ranca Raja Desa dugi ka Malaklakbo ka ditu ka daerah Sumping Hayu disebut Sirah Galuh, daerah Cilacap Gunung, pagunungan perbatasan Kuningan. Penginten secara garis besarna kitu eta anu dilalakonteunana nyaeta Ayang Sutajaya mah hiji ngabantu Kesultanan Cilegon masakan jeung Syekh Syarif Hidayatullah anu diteraskeun ku Syekh Fatahillah II anjeunna jadi panglima perang kanggo tugas ngawal para ulama. Atuh nu kaduana sejarah singkatna ya yang Ki Jagabaya oge sami nu tadi nanarikan upeti dicanda ka Ayang Prabu Siliwangi ka Karaton Pajajaran kusabab ningali gerak-gerikna Kangjeng Syekh Syarif Hidayatullah dina pengembangan agama Islam memerlukan biaya. Akhirna upeti-upeti ti kerajaan-kerajaan kecil disimpangkeun nyaeta dialihkeun ka kanggo ngabangun Kesultanan Kacirebonan. Telam itu dinya yang Ki Jagabaya nu tadina memelukna sanes Islam nya alhamdulillah tos lebet Islam ditalkinkeun ku Kanjeng Syekh Nurjati sabab mun janten mengakan Kanjeng Syarif Hidayatullah sareng Ayang Raden Sutajaya sadaya tos Islam. Alhamdulillah anjeunna ge al Islam ta tos Islam Ayang Jagabaya ditatar galuh ka wali seueur nu lebet Islam ditalkin sadaya oge ditalkinkeun ku Ayang Syekh Nurjati teu aya mata kalamun zaman kiwari anu istilahna anti kana talkin tah berarti urang teu acan nuturkeun leluhur gitu. Da intina urang ngaguar agama Islam kedah dieursikeun heula kedah aya mursid heula kedah terang heula henteu sagana wayah gitu. Ngan aya kapungkurna ibadahna teu kawas sapertos jalmi ayeuna kadang rahasia Prabu Siliwangi cek batur hilu budak moal mungkin tiasa nikah jeung Mas Dewi Subang Larang lamun anjeunna teh lebet heula Islam cuman teu nembongkeun soalna anjeunna teh keluarga besar anu agamana benten tak ngahormati kanu janten leluhur salarasna Islam gitu. Ta sejarah nama pengen sejarah singkat da upami di Pedar pengen tenda waktos upami anu sok ngawareng mah di dia sok ngobrol dugi ka enjing jadi ku abdi di entep seureum lalakona kawitna ti jeung nyambungna jeung Eyang Sebakingking anu disebut Sultan Hasanuddin Banten eta ngarebut Sunda Kelapa ti POC eta miring gitu ngariring tah malah mah aya hiji ieu anu disebut ademana teh Ayang Raden Sukma jadi kabaring kang ieu ngabantai POC aya kan pangdiambihan gitu. Ternyata sejarah matak Jakarta teh ayeuna dilalaworakeun ku urang luar meunang arurang sacapek-capek hayang nyieun rama ibu kota di dinya teh meunang ngocorkeun getihna urang Galuh jeung ka Cirebonan 7.000 pasukan nu dikirim ngarebut Sunda Kelapa ti TPOC tilu kali perang. Tah tilu nu kadua hiji kadua gagal nu katilu mah dari sarengan ku Ayang Sutajaya Nyi Mas Dewi Gandasari Raden Arya Kemuning alhamdulillah berhasil ngarebut Sunda Kelapa di POC nah, gitu jantung daerah Jayakarta gitu. Nah, eta secara anu teh dieuna atuh kabeh dieuna deui da aya peperangan galuh ka Raden Sanjaya oge istilahna mengawidian di istilahna di Karaton Kawali lebet Islam langsung dilebetkeun deui Ayang Pangeran Usman lebet deui dados ningali Ayang Raden Sutajaya lebet di Ayang Raden itu tuh Ayang Syekh Kiai Salam Ayang Kamaluddin Ayang Raksa Bumi teh ti Kesultanan Cirebon sadaya gitu kanggo memperkuat agama Islam penyebaran di Galuh Kawali sampai meluas ke Pulau Jawa. Penginten sakitu sejarah dari besarna mung cenah anu tadi teh ada orang Kawali tapi cek orang batur mah cenah da terang silsilahna asalna ti mana ieu teh orang Cirebon ceun juga aya abdi mah diguar dicurug orang meh ka Cirebon ieu asal bobot bit di mana ternyata utusan Prabu Siliwangi ka Ayang Raden Sanjaya bahwa aya putuna ti Ayang Sanghyang Maharaja Sakti itunya keturunan anu sakti ternyata ieu nu tiasa ngilehkeun setan kober gitu. Nah penginten sakitu hayeuna terus tuang kawitan wae kana bubuka panginten sadayana ku abdi moal tiasa disebatan namina hiji-hiji uang difungkeun nya